Hei. Saya ke mana? Saya ke mana? Mundur ke dia, udah lah. Mundur lah ke dia. Naon sih anjir, naon geus jelema teh. Saya ke mana? Ke warung. Hah? Ke warung. Oh, oke. Si monyet. Ah, goblok gitu. Tuh, Bang, ieu keur naon? Nagog. Keur nagog. Kiraku Nanti tiris. Keburusan. Ke mana sih? Biasa ieu lempangan ieu teh. Lempang. Heeh. Nah, motor atuh. Oh, teu boga, teu bisa malah urang teh. Teu bisa motor yang diajar urang teh. Duh, Atuh ajar. kan teu boga kan motorna. Ente boga teu motor minjem lah. Ah, aya ke rumah. Heeh, urang minjem kitu tah, jangan diajar. Kan sajamna aya duitan. Kayak paling mun aya ieu malah. Sajamna. Murah emang. Hah? Murah emang. Sajamna. Heeh. Lumayan. Murah, nah murahnya. Murah. Gocap lah. Gocap saja. Anjir, gocap. Bisi arek ieu mah. Heuh lah, kitu Kajen eta mah teuing tadi gampang. anyuk ge kajen teuing. Asal ieu. Asal rokok ya, ya lah jeung kopi mah. Heeh, yang diajar puguh. Teu bisa-bisa di kamari urang teh. Heuh nya. Heeh, yang bisa. Eh, tadi minta aya tah. Naon? Boten urang mau motor bieu. Nu gelo mau apa bieu? Heuh, dagoan di dieu. Heeh. Tuh si pehe mana geura Tuh motornya tuh. burung. Gila. Ada gerak. Ya ya ya. Urang sandarkeun. Heeh. Tong ka di pareman. Hei. Nah, iya motorna. Ih, cek aing tong ka di pareman. Tiga hirupkan. Heeh, hirupan deui, hirupan deui. Heeh. Urang ini malah heuh. Yang diajar. Tong di pareman cenah ya minjem lah cenah. Heeh, yang diajar urang. Rasa teu bisa motor. Wah, mantakan yang diajar. Diajar make motor aing goblok. Heuh, ke sisi Gampang Heeh, keur mun eta mah digantian ku urang mun labuh mah. Tuh, Duit ya mah duit, duit ya mah duit. Ini malah heuh. Aing yang diajar. Nyusup teh. Heeh. Ka mana geura diajarna? Ka Mekah. Ka itu ka Palestin. Arek ka dia sih, arek ka power. Heeh, puguh. Ini kumaha ieu ngegasna? Eta tinggal gas. Ki berarti. Kadek, kadek, Kadek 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 kadek. Dek bisa mau motor anjir sih ya. Bagoy. Ah, aya helm ya. Ah, coba ngajaran pakai helm kumaha nya makena. Ki apa? Oh, kieu. Ya, ah, lanjut deui. Eh, tapi yang kiih euy urang di mana nya? Ah, di dieu ah. Yang kiih. Ah, anu aya jelema teh nya. Di dieu ah. Ih, kenaheun euy geus kieu mah. Ah, geus. Kenaheun euy. Tiris dih. Lanjut deui. Tah. Nah, teh hurungnya. Waduh. Kumaha nya di ieu teh hurung-hurung. Ih, kumaha nya. Aduh, teh hurung-hurung dih. Coba di ieu ieu hurung teh nya. Aduh. Tuh hurung dih. Eh, tadi hurung ayeuna tuh hurung kumaha nya. Aduh. Aduh, Deka. Aduh. Deka. Aduh. Tuh hurung-hurung dih. Aduh, Deka. Ke rumah bensin aya keneh padahal mah loba keneh ning tuh. Sa sa sa, sa trip deui. Duh. Aduh, kumaha nya. Ah, dorong we lah. Kumaha deui da teu hurung ning. Aduh, Deka kumaha tuh. Ah, teu hurung Deka. Ya elah. Ah, dorong imah. Ah, elah. Kumaha lah dorong ku aing mah. Bodo amat ah. Ngap Deka. Aduh. Ya. Teuing teh hurung-hurung tadi kumaha tuh. Motor dewek teh gitu deh kan. Heuy, tadi mah hurung ra. Urang pareum. Ih, Naon? Buku tuh hurung-hurung ieu teh. Teu hurung kunaon? Nya eta teu nyaho urang ge. Kan mesin-mesin motor ge teu ngarti euy. Udah ka motor dewek. Iya tah, kita nu. Heuh, puguh. Ngarti, cok. Ieu mah. Ngarti make doang. Heuh, kumaha tuh? Aduh, deh ka motor dewek. Heuh, nya aduh Deka. Maona diapung-apung. Henteu. Labu sih sama. Labu sugan. Eh, henteu tuh mun labuh mah ieu meureun aya lecet meureun. Henteu, tadi geus kiih teh pas arek Wah, hurungkeun deui teu bisa. Ah, eta banget aya aspalan nih heuti. Wah, Henteu. ieu mah mantap ieu kurang ngilep ieu na tah. Cobaan sok. Eh, beneran. Eta mah spionna geura. Ah, ieu spion ieu. Eh, coba bejakan Yud, bejakan Yud hurungkeun. Aduh, Rika. Tuh, tuh Oh, ieu mah lain spionna lain. Aduh, udah ka motor dewek. Ih, kumaha tuh? Starter. Ih, Rika. Eh, naon ieu? Ah, sia. Gantian Wah, 10 Rika. juta dek kamu Eh, kumaha tuh Rika? Ih. Ih, Rika. Naon? Kena motor euy. Bensin aya bensin. Bensin aya. Oh, aya tadi nangisian. Tadi isian. Kurang. Fokusnya di isian di. Di isian di saleter. Eh, tadi make helm kumaha tadi make helm? Iya kitu. Kumaha coba peragakeun kumaha Ieu. gitu mah. Oh, eta make helm Pak. Ngaruh pan emang beda motor lagi. Kira aku ngaruh pakai helm. Eh, Diajar mah kitu. Aduh. Aduh. Ieu mah salah atuh tah mah. Aing geus kumaha makena. Ya mah sesuai prosedur perusahaan kieu mah. Ah, Aing geus kumaha makena kuduna. makena mah kieu. Kieu. Tah. Kira aku kieu. Heeh, ya sok Kudu hurungkeun. ngahalangan. Hurungkeun. Ya. Kumaha? Parem wae lah berarti eta mah bener mogok motor. Tuh. Tuh hurung. Wah, parem keneh ieu mah. Eta sia euy. Lah gantian 50 Gantian juta ieu mah lah. Rika. Kira aku 50 juta mahal teuing. Oh, 50 juta. Tapi mun 100 ribu mah aya urang. Hah? Tapi mun 100 ribu mah urang aya. Pan motor lagi. Moal maeng ngomena oge moal maeng. Moal mah. Tuh kumaha tuh? Ieu mah mesin euy di jero lain di luar. Ah, pira aku pan mawa nage teu Tadi ieu. kumaha geura mah motorna? Halaunan mawa mah. Kumaha ITE. Tadi pas ka itu teh eureun di harup di ditu belah ditu. Kiih beger dihurungkeun deui teu bisa Berarti nih. Cikiih itu tinggalin berarti. Ah, pira aku Cikiih. Bisa jadi eta mah. Iya, Ah, iya, eta mah motorna. Aya jalan pong tuh. Aing kade mah emang hideung kada Emang kan. kieu. Aspal aspal. Motorna we butut teh mah meureun. Ah, sia. Gantian Oh, mah. butut teh gantian anu. Kumaha ya? Nah, Pan Rika tadi cek kumaha mana tuh? rusak digantian, gantian. Heeh, pan aya lagi 100 ribu. Lah kajen lah 100 ribu eta Heeh. kurang Ini keneh. anu telepon tah bapak maneh tah. Baju baju dah. Heeh, baju lah tuh. Baju buka. Oh iya, baju we keadaan ku baju deh. Anjing ku baju sia. Heeh. Gelap lah. Iya kah. Lah lewat tuh. Eh. 50 juta tuh menang, baju joreng menang eh kah. Ah, rek sia ai si horeng dikekeun hurung pan teh goblok. Bego jelema teh. Eh, kah. Tidak anjing bego dah. Dah eke di 12 ya. Ah, aing balik ah awas. Berarti gue menang 100 ribu ya. Ini 100 ribu deh kayang. Bohong, tagih ku sia ikhlas ya mah. Gocap cuma 25. Gaya jangan sia duaan. Cuma goceng. Gaya jangan sia duaan. Heeh. Heeh, bener lah. Saya ke mana sia? Balik ieu molor ka ih. Oh, geus dung lah. Baju saya bawa deh. Gantian meureun. Mu. Dek itu lah.